Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Semoga pembelajaran siswa dan siswi SMK Teknologi di tahun ajaran 2020-2021 semakin semangat walaupun kondisionalnya masih dalam suasana pandemi COVID-19. Nah, di sini Bapak khususnya akan memaparkan terkait dengan pembelajaran bahasa Sunda di SMK Teknologi, yang mana bahwa bahasa Sunda di SMK Teknologi untuk kelas TKJ kemudian dan lain sebagainya itu akan diampu oleh Bapak sendiri. Nah, perkenalkan terlebih dahulu Bapak yaitu Septian Aib Nugraha. Di tahun ajaran 2020 ini Bapak diberikan mandat untuk mengisi mata pelajaran bahasa Sunda di tingkat 10. Baik, ada beberapa hal yang nanti kalian khususnya harus mengikuti pembelajaran bahasa Sunda, baik itu secara tatap muka atau daring ataupun dalam skala luring. Nah, sebelum kita masuk ke tema bahasan yang nanti kita akan bahas, pertama di sini Bapak akan menjelaskan terlebih dahulu terkait dengan bagaimana sih pembelajaran dengan Bapak, kemudian mekanisme pembelajaran seperti apa, kemudian sistem penilaiannya seperti apa di masa pandemi seperti ini, nanti akan secara khusus Bapak jelaskan ya. Baik. Di sini sebelum kita memulai, alangkah baiknya kita berdoa menurut ajaran dan agamanya masing-masing. Berdoa dipersilakan. Selesai? Baik, lanjut kita akan masuk ke pemaparan atau di sini lebih detailnya Bapak akan jelaskan bagaimana mekanisme pembelajaran khususnya dengan Bapak. Tinggal dilihat di slide-nya. Baik, sebentar. Oke. Nah, kita lihat di sini bagaimana kontrak pembelajaran bahasa Sunda dengan Bapak. Kontrak pembelajarannya yang pertama yakni perkenalan, ya. Di sini Bapak secara khusus sebagai pengampu bahasa Sunda. Kemudian menginjak ke pengajaran kahiji. Pengajaran yang pertama yaitu kita akan bahas terkait dengan biantara. Nah, biantara ini kurang lebih hampir sama ketika nanti kalian belajar bahasa Indonesia, hampir sama. Ataupun misalnya bahasa Inggris. Nah, di pengajaran 1 biantara, kemudian pengajaran 2 terkait dengan paguneman, pengajaran 3 terkait dengan biografi. Nah, kemudian selanjutnya kita akan bahas di pengajaran 4 itu terkait dengan aksara Sunda. Kemudian di pengajaran ke-6 yakni dongeng, kemudian pengajaran pengajaran 5 dongeng, kemudian pengajaran 6-nya carita wayang, kemudian pengajaran 7-nya carita pondok, pengajaran 8-nya itu guguritan, dan pengajaran 9-nya sisindiran. Mohon maaf ini letak-letak terkait dengan nomor urutnya seperti ini karena ini peralihan dari PC ke peralihan ke Android. Mohon maaf sekali lagi. Baik, selanjutnya di sini kita akan memaparkan seperti apa nih sistem penilaian yang nanti khususnya dengan Bapak. Yang pertama, kehadiran pembelajaran BDR itu dihitung sekitar 10% sehingga siswa SMK Teknologi untuk tingkat 10 terkait dengan pelajaran bahasa Sunda itu kehadirannya akan Bapak lihat secara periodik di ketika kita pembelajaran seperti ini daring, dan nanti akan ada form di mana form tersebut khususnya digunakan untuk siswa absen masing-masing sehingga nanti rekapitulasinya itu akan muncul. Nah, kemudian tugas. Nah, tentu saja karena di sini kita sistemnya daring sehingga tugas-tugas pun akan tetap muncul ada. Nanti tugas-tugas itu sekitar 10% Bapak buat bobotnya, sehingga nanti
ketika misalnya kalian sudah dapatkan seluruh tugas-tugas di semester 1, maka itu menjadi nilai akumulatif untuk diterbitkan nilai rapot. Nah, kemudian ada penilaian harian. Nah, maksudnya dari penilaian harian itu seperti apa? Contoh misalnya penilaian harian itu ketika kita membahas kompetensi dasar pertama, kompetensi dasar kedua. Nah, secara periodik, 2 kompetensi dasar tersebut Bapak lakukan asesmen penilaian ke kalian gitu. Nah, sehingga itu menjadi dasar acuan untuk diterbitkan nilai penilaian harian. Mungkin kalau dulu disebutnya ulangan. Nah, sekarang disebutnya penilaian harian. Kemudian ada lagi PTS, penilaian tengah semester. Seperti ulangan lagi gitu. Nah, di PTS ini bobotnya itu 30%. Wah, bobotnya cukup banyak nih. Jadi, sob dari sekarang ya, untuk seluruh siswa SMK Teknologi khususnya untuk bahasa Sunda, dari sekarang perhitungkan nih 10%-nya untuk kehadiran, kemudian tugasnya 10%, penilaian 15%, PTS-nya 30%, untuk nantinya ketika nilai rapot pun kalian targetkan supaya nilai rapot saya dapat A. Dengan konsekuensinya kalian harus bagus nih di PTS dan bagus di PAT. Apa itu PAT? PAT itu bobotnya paling banyak nih, 35%. Nah, kenapa PAT? Itu adalah penilaian akhir tahun, di mana penilaian akhir tahun atau penilaian akhir semester PAS itu dilakukan setiap tahun tahun ajaran ya. Mohon maaf, bukan tahun ajaran, tapi ketika satu semester habis itu akan diadakan penilaian akhir tahun atau penilaian akhir semester, di mana menguji yang namanya menguji kemampuan kalian baik itu dalam ranah kognitif, afektif, psikomotor, atau lebih dikenal pengetahuan dan keterampilan, sehingga nanti di rapot akan muncul yang namanya nilai pengetahuan dan nilai keterampilan. Oke, baik. Jadi itu sistem penilaian yang nanti akan Bapak gunakan dalam proses pembelajaran bahasa Sunda. Bisa dipahami ya? Baik, kita lanjut ke slide berikutnya. Oke, nah sekarang kita lanjut ke pengajaran pertama. Pengajaran nu kahiji teh nyaeta biantara bahasa Sunda. Cik. Pami biantara bahasa Sunda. Biantara, kata biantaranya dina wangun kata biantara teh pasti apal lah biantara tuh apa. Kalau dalam bahasa Indonesia identiknya dengan pidato ya. Kalau misalnya dalam bahasa Inggris itu biasanya identiknya dengan speech gitu. Nah, kalau di dalam bahasa Sunda itu disebut dengan biantara. Apa sih biantara? Nah, kita bisa lihat di sini. Apa sih biantara? Oke, di sini ada definisi biantara. Biantara nyaeta hiji kagiatan nu ngadugikeun informasi ka balaria dina waktu nu resmi atanapi henteu. Terus biantara lain ngan sakadar nepikeun omongan hareupeun balaria, malah teu sakabeh jalma bisa biantara kalawan hade. Maksana kegiatan biantara kedah diimbangan ku kaparigelan gitu. Jadi nu namina biantara mah nyarios di payun umum. Nah, nyarios di payun umum, urang kedah tumanina, urang kedah sae dina wangun tata basana, dina wangun basa Sundana nya intina kieu. Nu ngaranna pastilah kahirupan sapopoe nya urang mindeng ngabandungan nu biantara dina rupa-rupa kegiatan. Aya nu ditepikeun kalawan resmi, tadinya disebutkeun aya resmi ya oge henteu gitu. Nah, teras henteu sakabeh tiasa, maksana teu sakabeh tiasa teh kumaha? Biasana kieu, anu tiasa nu dipiwarang ka payun teras nyarios. Benten nyarios di payun sareng ngobrol biasa. Naon biasana kieu gempeurna gitu. Hawatos naon? Hawatos lepat tah eta gitu. Jadi intina mah nu ngaranna biantara teh ngadugikeun informasi atanapi intina mah memberikan informasi kepada halayak seperti itu. Nah, teras kunaon di dieu kagiatan biantara kedah diimbangan ku kaparigelan. Cindakna kieu, upami biantara teh sanes mung nyarios sungkul, tapi di lebatna teh aya senina. Naon anu disebat seni teh nyaeta lantaran bisa disebat speech art atau napi art of speech gitu, seni dalam berbicara gitu. Jadi di sini
khususnya nya murangkali SMK teknologi bakal diajarkeun ngeunaan biantara. Tah tujuan pembelajaran ngeunaan pangajaran hiji ieu nyaeta kumaha siswa teh paham terkait biantara eta nu kahiji. Kadua, murangkalih atanapi siswa tiasa ngadamel biantara nyalira gitu. Terus anu katilu tiasa nganalisis biantara. Nah, terus anu kaopat tujuanna teh siswa tiasa show up gitu nya. Atanapi disebut show up maksana eta diwangun bahasa deungeun nya maksana teh tiasa ngalakonan biantara gitu. Nah, terus di slide anu salajengna struktur biantara. Nah, struktur biantara teh aya 3 cenah. Maksana struktur biantara aya 3 teh di dieu tiasa katinggal nya anu kahiji teh bubuka. Naon ari bubuka? Bubuka teh wangun bubukanya eta ngadugikeun salam pamuka dina biantara. Contoh kawas kieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji sinarang syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala nu parantos nang tayungan. Tah, kalimat anu eta disebatna bubuka dina wangun biantara. Pami hidup gitunya apal pami misalna dina upacara. Tah, dina upacara sok aya geuning nya pidato ti pembina upacara. Tah eta teh disebutna biantara gitu. Nya. Nah, eta dibangun biantara. Nah, terus aya oge nu sok ditambihan ku sampurasun misalnya upami bahasa Sunda nya. Misalnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sampurasun, rampes misalnya. Puji sinarang syukur kehadirat Allah jeung oge sajabana kitu nya. Tah eta teh kalebetna tina bubuka biantara gitu. Tah, terus saatos bubuka pasti aya eusi. Naon eusina nyaeta eusi teh ngadadarkeun saniskara pamaksadan biantara. Maksana naon? Ari wangun eusi teh sagala macam informasi nu aya atanapi nu entos disusun ku anu nyanggakeun biantara eta kedah diinformasikeun ka saha? Ka balarea gitu. Jadi ari dina bagian eusi teh ngadadarkeun contona lamun biantara anu ditulis ku urang keur ditepikeun dina acara paturai tineung misalnya. Terus eusina bisa ngawilujengkeun kanu rek ninggalkeun sakola. Contona eta. Atanapi misalna eusina biantara teh ngeunaan 17 Agustus. Tah, berarti 17 Agustus eta eusi biantarana anu didugikeun ka balarea. Eta contoh. Nah, terus aya eusi pasti aya panutup. Bubuka pasti aya panutup. Nya, tah anu katiluna dipungkas ku panutup. Naon aya panutup teh? Panutup teh nyaeta biantara anu diwangun ku sanduk-sanduk nu kirang merenah. Contoh, naon si anu kos kitu nya? Contona kieu, upami misalna aya nu lepat dina cariosanana, dina wangun basana, terus dina wangun makna kalimatna. Tah, di pungkas di bagian panutup teh ngawangku sanduk-sanduk bisi salila cacarita teh aya kekecapan anu salah atau kurang merenah. Nah, makanya setiap di akhir biantara pasti ada permohonan maaf dari si biantara tersebut atau orang yang memberikan biantaranya. Seperti itu. Jadi intinya bahwa penutup ini adalah bagian nu mana nu mungkaskeun eusi biantarana antawis hiji misalnya si naon biantara eta teh pami alepat tadinya terus ditutup ku wassalam sapertos kitu. Nah, emut pangintennya apal pangintennya tina struktur biantara. Nah, terus upami langkung jelasna deui nya ku Bapak bakda dicontohkeun kawas kieu misalnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, biasanya eta disebut naon? Salam pamuka. Nya gitu. Terus aya deui anu kalimatna kos kieu. Sadaya puji kagungan Allah nu murbeng alam, sholawat sinareng salam mugi dilimpahkeun ka junjunan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah,
pasti dina biantara aya kalimat sapertos kitu. Naon eta kalimat teh? Nya eta disebut kalimat mukadimah. Lebetna ka mana? Lebetna ka salam pamuka. Gitu. Nah, terus aya deui kalimat sapertos kieu. Ibu sinareng bapak guru nu kusim kuring dipika hormat. Tah aya kalimat sapertos kitu. Eta teh naon? Ngahaturkeun pangwilujeng kanu hadir. Gitu. Contoh upami di naon nya? Dina upacara mah nya anak-anakku seluruh siswa dan siswi SMK Teknologi yang Bapak banggakan. Nah, dengan kalimat yang seperti itu, itulah yang disebut dengan cek bahasa Sunda mah ngahaturkeun pangwilujeng. Gitu. Tah eta anu kedah hidup apalnya. Tah, terus nu kumaha deui? Aya kalimat nu kos kieu. Dinten ieu teh kalintang bagjana kago sim kuring sadayana oge janten dinten anu kalintang pikasediheunana. Bagja wireh sim kuring sadayana tiasa lulus sedih daapan sim kuring sadayana kedah ngarantunkeun ieu sakola. Oge ngantunkeun ibu bapak guru. Tah eta tos lebet ka eusi. Nah, eta anu disebut eusi biantara. Eusi naon tadi? Dina kalimatna kan aya kalimat sadaya tiasa lulus. Nah, berarti ieu biantara nu eusina pelepasan atanapi perpisahan. Kaos kitu. Nya, eta anu disebutna eusi biantara. Tah, terus aya kalimat anu kaos kieu. Wilujeng kantun ibu, wilujeng kantun bapak. Mung doa anu sim kuring diteda sang dihapunten anu kasuhun. Mugi Gusti nang tayungan. Tah eta teh kalimat naon? Kalimat anu di bagian panutup. Naon? Sanduk-sanduk menta dihampura. Jeung nepi dua kawas kitu. Jadi intina kalimat eta teh kalimat anu nyuhunkeun dihapunten upami salami ieu teh dina wangun sakola seueur kalepatanana ka ibu boh ka bapak sapertos kitu. Terus dipungkas ku akhirna nya eta naon? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tah eta teh namina salam panutup. Sapertos kitu eta dina wangun struktur biantara. Nah, upami hidup misalna bade naon nya? Bade analisis biantara sok we pilarian kalimat sanes kalimatnya paragraf biantarana hidup analisis mana anu disebat bubuka, mana anu disebat eusi, oge mana disebut panutup. Kantun ditingali dina wangun kalimat-kalimatna atanami kalimah-kalimahna. Sapertos kitu. Ngartosnya ngeunaan struktur biantara. Nah, upami ngartos urang lajengkeun kana slide anu salajengna. Nah, di dia aya anu namina teh padika biantara. Padika biantara. Punten nya, punten pisan. Ieu tanda panahna teu naon nya teu samrenahna lah kitu nya. Punten pisan da margi perpindahan pangintennya perpindahan ti PC PowerPoint PC dugi ka handphone gitu. Hapunten. Tapi orang tinetan hiji-hijinya ngeunaan padalika biantara. Naon sih anu padalika biantara? Hawas kieu. Biantara teh sok dipatalikeun jeung seni nyarita. Nah, maksudna naon seni nyarita teh amun cek bahasa deungeunna mah geuninnya the art of speech gitu. Seni dalam berbicara. Naon sababna? Sabab dina biantara teh sakapeung merlukeun gaya jeung omongan nu mantap narik jalma rea nu ngabandunganana. Supaya naon? Supaya jalma anu ngadangukeun biantarana ngarasa oh nya ieu informasi teh kedah diregepkeun gitu nya. Terus kedah menarik lah intina mah. Supaya naon? Supaya anu ngadanguna lah khususna nya anu ngadanguna penasaran gitu. Nah, terus aya sawatara faktor nya, aya sawatara faktor anu ngalantarakeun biantara hiji jalma dipakaresep ku balarea. Naon faktorna? Faktorna eta disebut taman. Nah, naon si taman? Anu kahiji teh tatag nyaritana. Naon ari tatag nyarita? Tatag teh nyaeta hartina dina nepikeun biantara teh urang kudu nyarita bari tatag atawa tetela. Henteu kararagop atawa loba ngarandeng. Maksudna nu kumaha? Contoh
Upama misalnya ngadugikeun biantara kedah jentre. Teu aya tah anu bahasa kalimatna teh mung geger nyeman kawas naon ya kawas kawas dukun anu keur ngajampe tah benten nya upami ieu mah tatag nyaritana teh kedah tetela, kedah jentre, kedah jelas gitu supaya naon supaya anu ngadangukeun teh apal kalimat per kalimatna atanapi kata per katana gitu. Sangkan naon sangkan kahartos naon anu didugikeunana eta anu disebut tatag nyaritana. Tah terus anu kadua a naon cenah aktual tema na gitu. Naon ari aktual tema hartina tema biantara teh nu ku urang dugikeun kudu aktual. Jadi maksudna teh nya kudu anu temana teh anu keur naon nya anu keur in ayeuna lah gitu nya. Contoh misalnya temana urang ngadamel biantara ngeunaan Covid misalnya. Tah Covid kan ayeuna nuju pandemi Covid kan nuju keur booming-booming nanya. Tah eta urang tiasa entong dugi ka kieu misalna ngadamel biantara tapi biantara atanapi tema teh anu tos kapungkur pisan, anu tos heubeul pisan, anu tos lila pisan. Tah entong dugi ka eta. Kunaon misalna urang mawakeun anu kawas kitu si non anu ngadangukeunana bakal jenuh gitu nya. Eta anu disebut aktual temana. Teras anu katilu kata naon m teh naon munal eusina. Nah naon ari munal hartina munal teh biantara anu ditepikeun ku urang eusina loba pulunganeun. Naon aya pulunganana teh atau pulunganeun teh maksudna aya manfaatna gitu. Contoh aya bangun kalimatna kawas kieu urang mah hirup teh tong kawas kurung batokeun. Tah kalimat eta urang tiasa dijantenkeun naon nya dijantenkeun tatambahan keur urang. Urang teh hirup teh entong kurung batokeun, urang tong di dinya we urang teh urang kudu berkembang. Tah kalimat itu contohnya. Terus anu loba mangpaatna. Nah, loba mangpaatna nu kumaha nya eta tadi gitu. Ya. Eta anu munel eusina. Tah, terus a anu kaopat nyaeta alus basana. Naon ari alus basana? Nah, Bapak jelaskeun. Biantara teh seni nyarita. Kusabab kitu, bahasa anu dipake ku urang dina wangun biantara teh kedah alus. Direumbeui ku mamanis basa upamana diselapan ku babasa jeung paribasa. Atawa bisa oge ku sisindiran. Malah mun bisa mah diselapan oge ku kalimah-kalimah pinilih. Atanapi disebat kalimah-kalimah nu kumaha? Kata-kata mutiara atau nu kungsi ditepikeun ku hiji tokoh. Contohna tadi anu tos ku Bapa dugikeun. Naon? Hirup mantong kurung batokeun. Eta kalimat babasan paribasa. Maksudna paribasa lah nya khususna. Ari hirup mantong kurung batokeun. Tah eta kalimat paribasana. Jadi dina wangun kalimatna runtuy hade didangukeun ge tiis nya. Tiis maksana tiis teh naon? Tiis ku es lain kitu nya. Maksana tiis teh tiis kadanguna henteu kasar. Biasana di Karawang makan kasarnya. Nah, Karawang terus Bekasi nya istilahna identikna mah Karawang mah kasarnya. Tah upami misalna urang sebagai generasi muda, urang tong nurutan kawas gitu teh. Urang kuduna naon? Urang kuduna kedah apalnya babasa oge paribasa. Sapertos kitu. Intina alus basana dugi ka anu ngadangukeunana tadi merenah. Anu ngadangukeunana enakeun lah kawas kitu. Tah, terus anu terakhir n. Naon ari n teh? Ngandung wirahma. Naon ari ngandung wirahma? Hartina dina biantara teh omongan orang kudu diatur, gancang oge kendorna, teras tarik halona, tarik teu sontenna kitu nya, teras atawa luhur handapna. Tegesna dina nepikeun biantara teh kudu make lentong atanapi lagu kalimah nu hade. Contoh tadi stressingnya ieu aya naon aya hubunganana sareng stressing kalimat. Mana anu kalimat anu naon luhur anu kedah intonasina luhur tapi mana anu kalimat kedah intonasina kahandap. Nah, sapertos kitu. Eta
padika biantara anu ku urang kedah di emutan, kedah anu ku urang di istilahna di titenan nya supaya naon, supaya orang ketika misalnya di piwarang biantara di payun teh orang tos siap sapertos gitu nya. Tak ieu teh ku Bapak di candak dina bukuna Tatang sareng rekan-rekan di tahun 2014. Tah terus di slide anu salajengna orang tiasa tingali di dieu. Nah, nganalisis biantara. Nah, dina wangun nganalisis biantara murang kali atanapi siswa SMK Teknologi khususna anu ku Bapak di pasihan sanes pasihannya anu diajarkeun ku Bapak dina bahasa Sundana. Kin coba di bumi nya, di bumi tingali atanapi search lanya, searching contoh biantara bahasa Sunda. Contoh biantara bahasa Sunda khususna biantara anu singkat we lah nya, anu singkat. Terus ku hidup coba analisis mana anu dina wangun kalimatna pamukana eusi oge panutup. Terus aya henteu kalimat-kalimat anu ngandung atanapi anak aya kata-kata anu ku hidup teu ngartos. Coba didinya diklasifikasikeun kata-katana, terus kayak orang diskusikan bebarengan di WhatsApp grupnya gitu. Terus orang salajengna slide salajengna nah di dia aya nepikeun biantara. Naon ari nepikeun biantara? Siswa mada kedah wajibnya, wajib naon? Wajib bisa biantara. Intina kudu biantara di hareup lah nya gitu. Entong dugi ka isin. Naon ari isinnya? Isin mah kapangkerkeun heula upami diajar mah nya. Upami teu kitu urang erek iraha bisana gitu. Nah, di dieu urang diajar ya. Upami nepikeun biantara teh urang kedah kumaha? Di dieu ku Bapak diajarkeun. Kahiji pilih heula topik biantara nah gitu. Maksana topik biantara nu kumaha? Hiji topik nu urang apal gitu supaya urang teu berat naon teu berat ngadugikeunana gitu. Terus anu kadua topikna anu kudu ku urang dipikaresep. Sangkan naon? Sangkan ketika hidup maparkeun eta biantara teh henteu janten bungbuleng kana pribadi masing-masingnya eta. Terus anu katilu topik nu mata kataji ku hadirin tuh. Nah, intinya di situ ya. Intinya dari sana, dari tiga komponen tersebut itu yang harus siswa-siswi SMK Teknologi yang khususnya ketika belajar bahasa Sundanya urang kedah tingali heula eta tiga konsep tadi untuk memilih topik biantara gitu. Sangkan ketika nanti di naonnya di piwarang ngadamel biantara teh urang teu naonnya hiji teu rusuhan, dua henteu bingung nangtoskeun temana arek boh kamardekaan mangga, temana misalnya kelulusan mangga teu langkung. Kantun naon? Kantun ngalarapkeun wangun-wangun kalimah anu dipika hade anu intina sesuai sareng naon? Sesuai sareng undak usuk basa gitu. Tah eta anu ngeunaan biantara. Oke. Nah, salsenya salsena intina dina pangajaran hiji ngeunaan biantara teh kasimpulanana bahwanya eta biantara teh hiji kagiatan anu dilakonan ku hiji jalma atanapi babara jalma ngadugikeun informasi di payuneun balarea gitu. Sok ti samet dieu baca-baca deui ngeunaan biantara entong mungku Bapak hungkul nya. Tapi naon? Murang kalih atanapi siswa mah kedah salangkah tibatan guruna. Kunaon salangkah kedewatan guruna? Informasi mah sanes ti guru wae nya, informasi sanes ti guru wae tapi hidup kedah naonnya kedah kreatif. Nya kedah kreatif milarian informasi-informasi sejen gitu. Jeung naon? Wajib dibaca. Namun misalnya orang males
malas maca rek iraha atau rek macana nya gitu. Eta hunggul anu ku Bapa didugikeun dina pangajaran nu kahiji ieu. Hatur nuhun, hapunten bilih aya cariosan kirang merna. Oge hapunten bilih aya naon penjelasan anu kirang dipika naonnya dipika jelas lah intinya nya, dipika jelas dipika hartos ku hidup sadayana. Hapunten salajengna orang tiasa di diskusikan di WhatsApp grup Bahasa Sunda. Hatur nuhun kana paratosanana dipungkas ku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.